kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Cipanon Indung. Ayeuna nincak bagian ka-25. Nalika urang paturai dina bagian ka-24, urang parantos sami-sami ngabandungan, dongeng teh parantos dugi kanalita karta sareng gober bade patutunggalan. Mangga wilujeng ngadangukeun ieu dongeng etang-etang hiburan pangbeberahmana. Atuh ti studio Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun mugi acara ieu tiasa nyugemakeun. Mangga nyangakeun. Pisan prawargi sadaya cik pamikirna kusa gebragan ge model karta kitu mah geus pasti rikes. Harita gober tuluy cakakak seuri bari ngomong para mitra sakilat nyabetkeun ramo-ramona nu ramakah jeung geuras ngadius rek nyakar panon karta, tapi gilek plos sabetan si gober milepas ka gigir. Sakilat karta maju bari ngasupkeun peureup buleud kana hulu angin, si gober teh siuk cekuk nengal pisan tumerapna para mitra. Aduh, gelos ya, ampun. Si gober menit salawak bari bunceli. Hulu angin asa disodok kutung-tung lingis bakat ku nyeri. Kok rasakeun ku sia ieu hiji deui yeuh, Jakarta. Bari siak pada raja ngagunakeun dampal suku. Nu diarah teh para mitra, harita teh si gober. Tapi si gober waspada ayeuna mah manehna rikat narik suku kenca ka tukang bari sakaligus ngeungeul bincurang karta ku pigeulang ka tuku. Hiuk keduk. Aduh. Jadoles ya. Karta ngagoak tuluy engke-engkean bari muter. Bincurangna meuni asa bubuk sarta nyerina nyelek kana angin. Keur kitu si gober narajang deui peureupna nu gede ngadius ngancam palipisan. Seak lep karta dongko plos peureup nyabet angin. Si gober katempo rada dongko jeung nyangeyeng ka kenca kasempetan digunakeun ku karta pikeun ngababuk iga burung musuh. Siak keduk nangal pisan koak si gober ngoceak tuluy pepelengkingan bari nyekelan iga burungna. Ah, kurang ajar setan sia ngahina ka aing, rasakeun sia wawalas di aing, diwejak sia irung ku aing. Si gober beuki nafsu beungeut geuneuk lir beusi atah beuleum. Montong loba bacot wani masok maju sia. Ulagu bar gober kitu kalakuan deh. Gegeleberan. Emal karta gerat para mitra babaturan nana surak.
sarerea ampir poho yen harita teh keur aya di panjara nu salirana ditalingakeun ku para patugas. Dina kaayaan kitu para wargi sadaya si Gober asa dihina. Sabrutna rajang leuwih tarik, leungeun anu nyeranguas nyamrek kerah baju karta, seakep beunang pisan. Karta harita teh menerajel hayang leupas babadu bari nonyokan kana dada musuh, tapi si Gober geus amarah pisan, hiup peureup ka tuhu ngalayang ngancam careham. Babaturan karta nahan napas, paur nempok karta nu rek ditonyok satakarna, tapi karta bisa keneh oja. Samemeh peureup musuh keuna, manehna museurkeun tanaga dina suku katuhu. Siak cekok para mitra sadaya. Jimat si Gober jeung celengan paleren jadi tajong satakerna. Lengak koceak si Gober jejeritan. Tuluy ngudupruk bari nyekelan jimatna panon burial bencelik para mitra beungeutna sepa. Geus kacipta kumaha rugana si Gober harita. Aduh. Ampun obat. Kacida ding sia berdua. Aduh. Ah. Alah sia sikina leungit teh. Cek si Gober bari muringis. Tapi karta teu malire manehna jadi amarah. Seakna jong kana beungeut si Gober nu keur ngadeprek. Nu diarah irung jeung bibir tapi si Gober ciga nu nekad. Datangna panajong teu dipiceun tapi kalah ka dipapag ku sungut anu calangap. Kep para mitra digegel peunang pisan inung sukuna. Tumerapna ka karta harita ngoceak inung suku meni asa. Pejet para mitra digegel. Aduh, tolong. Tolong, woy, tolong. Karta jejeritan minta tolong bari engke-engkean. Sabab inung suku katuhu kagegel ku musuh. Nempo karta bangun ripuh babaturanana teu tegaeun. Ciga aya nu ngomano rob kabeh ngariung rek nolungan karta. Malah aya nu wani nampiling ka si Gober meni bukbek komo si royo mah meni marakpak bakat ku hayang puas. Puguh si Gober teu walakaya ari dironom ku lobaan mah manehna ngagoak bari nakisan nu nampilingan. Suku karta lesot tuluy mundur bari muringis. Sameme aya nu nyarita haok aya patugas ti beulah kaler. Sorangan tarik mata keruas ngabubarkeun huru-hara. Stop, stop. Semua jangan bergerak. Cenah. Dekanya hoan para wargi sadaya. Rob para patugas datang lobana karengariung bari nyareklan pakarang. Puguh we sakitan kabeh ruas marlong ka patugas nu geus rajeg aya di dinya. Ayo, semua masuk, masuk. Sipir marentah deui buria kabeh bubar. Sup ka kamarna masing-masing Iwati karta jeung Gober nu ditahan teh. Tuluy digiring ka kamar khusus paranti mariksa nu tas gareulup. Kaayaan ngadak-ngadak jempling. Sakitan nu tadi lalajo tarung ngaharemen siga nu sieun. Ukur nempokeun karta jeung Gober nu dipariksa ku para patugas. Teu kacatur para litra teuing kumaha lumangsungna pamariksaan. Nganu jelas karta dipisahkeun tinu loba. Kamarna pindah. Si Gober nya kitu keneh misah tinu loba sarta teu meunang tepung jeung karta salila tilu poe. Kocapkeun karta harita teh ngahuleng sorangan di kamarna. Hatena ngarasa ruas sabab kajadian nu geus tumiba teh asa dina pangimpian. Satadina mah hayang ulah ngalaman kitu bisi namahan berat kana hukumanana. Tapi kiwari geus kajadian moal bisa dipupus deui. Aya-aya we gogoda tehna atuh aing teh make pipilueun. Padahal mamun cicing api-api teh wani tangtu aing salamet moal kieu jadina meureun. Tapi segala rupa geus kapalang moal bisa ditawar deui. Kapaksa aing kudu narima kana ieu kenyataan. Ceuk karta bari ngarahu. Tuluy nyarane kana temok karasa tiis meni nyecep. Lamunan karta kumalayang kanu anghang ras inget ka murod nu unggal peuting sok mapatahan ka manehanana, sangkan bener bageur jujur jeung pinter. Tapi buktina ka karasa bulan papisah jeung murod, karta kalah jadi bahan catur babaturan sabab manehna jadi ulon-ulon kaributan di dinya. Karta tuluy mikiran nasib. Nu akhirna timbul aral subaha ngarasa jengkel jeung teu betah aya di panyara. Sakabeh elmu nu kapimilik ti murod kawas teu aya tapak-tapakna acan. Nir ibarat cai dina daun talis. Pikiran karta balik deui ka alam nu geus kaliwat, ngunek-ngunek babari jengkel aral jeung panasaran. Gara-gara si Gober aing jadi kieu ye. Aing dipisahkeun jeung si Sejen. Sarta aing diancam ku patugas.
sakali-kali ditarung. Jika manehna tentu aing bakal dipindahkan ke Nusa Kambangan. Ih, barara aing teuing teu hayang dipindahkan leuwih jauh. Sabab aing hayang balik ka lembur. Tapi nepi ka iraha aing kudu ngaringkuk di panyara. Si Gober nu kitu teh mangagubruskeun ka aing. Rasakeun sia dini hiji waktu tentu ku aing diwarah deuleuh. Pangarti ti Murod rek digunakeun kabeh, rek dipake ngawarah si Gober sia. Kitu pikiran Kartaharita. Manehna jadi panas hate. Kakeuheuleuh, kasedihna jadi hiji. Muli kemulibak dina dadana balukarna nimbulkeun rencana nu lain-lain nu bakal ngabahayakeun kana dirina. Dina mangsa harita, harita teh si Gober ngajentul sorangan di kamarna, can meunang kaluar ku patugas. Sarta teu meunang tepung jeung nu sejen, si Gober ngarasa heran ku kakuatan Karta nu bisa naningan pangabisana. Da ceuk angkeuhanna mah moal aya nu wani kamanehanna, sakali nampiling ge musuhna bakal rubuh teu hudang deui. Tapi kanyataanna manehna jadi wibirang eleh kesit ku Karta ampir kawalahan. Hah? Saha si Karta deui sanyananya? Dang tu jago ti dare sejen dieu, geus lila cicing dieu. Hanjak hate tatanya heula. Saha manehna deui sanyana? Mun aing teu gagabah mah tantu bakal boga palad nu kuat. Nusa imang jeung aing kakuatanana. Keunah mun aing geus meunang kaluar ti kamar ieu aing rek ngahaja nepungan si Karta. Aing rek minta dihampura sarta rek ngajak babarengan. Pasti kuat. Tujuan aing bakal laksana. Bener kudu kitu. Aing kudu nyaman balad balad nu kuat. Pokona mah sangkan aing tereh laksana. Teu karasaeun seurina tarik meuni ngagak-gagak. Dekanya hoan timana jebulna ujung-ujung aya patugas nu nangtung hareupeun lawang. Ngabedega bari nyekal pepentung, panon melong ka si Gober nu keur ngagak-gagak seuri. Heh, Gober. Kunaon sia seuri sorangan? Gelo sia teh. Eta patugas nanya bari neuteuh. Puguh si Gober ngarenyag ret kana lawang tarang kerung bet aya nu ngajaga di dinya. Hehe, keur bungah kuring. Seuri ubar sedih. Nah, maka kita tanya segala rupa. Ini urusan kuring bari noge. Siga itu kan itu, bapak makan itu. Kuring mah tegelo, tesiwa. Waras, kuring tewaras. Waras pisan pokoknya mah. Jawab si Gober bari ngusap tarang. Harita teh ngejelaskin ke petugas. Petugas jaga teh ngomong deui leos init ningalkin si Gober anu colohok bengong. Sanggeus petugas eueuh mah para mitra si Gober nantung. Tuluy kukulintingan di jero kamar nu heureut. Manehna mikiran Karta nu tah jadi-jadi musuhna. Ayeuna ngagoda kana pikiranana bet hayang tepung deui, hayang ngobrol nu laluasa. Akhirna si Gober ngarasa kaduhung, na bet teu usul ka patugas nu bieu, sangkan manehna dihijikeun jeung Karta. Ah, bener aing bodo. Nah, aing da bet rusuh amek. Padahal mah lamun usul ka sipir tangtu aing didinan yeuh. Asal aing janggi ke manehna yen moa sakali-kali deui nyieun kaributan. Tapi ah keun bae da keneh waktu. Gek diuk deui tuluy ngusapan palipisan bari kerung. Panon melong kaluar nyawang kanu angang kawas nu hayang bebas di luarin panyara. Tapi ngan ukur dina sawangan da awak ngaringkuk di pangberokan. Thank you.
Pamitra kaum dangu, kocapkeun tilu poe ti harita. Si Gober dikaluarkeun ti kamar tuluy sina mandi babersih, geus kitu dibere dahar misah ti batur. Sareng sieuna dahar torojol aya sipir saurang, gek diuk digireun si Gober. Maneh betah kana di dieu tawan teu? Ceuk sipir. Nah, aya naon, Pak? Make naroskeun kitu sagala. Tangtos we betah yang buru-buru balik ka lembur kuring teh. Jawab si Gober terang-terangan. Is lain deh gitu. Lamun di dia geus teu betah, maneh rek dipinahkeun. Waduh, pinahkeun ka mana, Pak? Kadi tu kan sakamangan kabeneran isukan aya nu rek indit opatan. Bisi maneh hayang milu teu naon-naon. Cek sipir jiga nu ngaheureuyan. Oh, ulah, Pak. Ulah, Pak. Ulah kan sakamangan abdi mah betah di dia lah. Sebab abdi mah teu gaduh dosa bade dikirim ka tengah laut. Nah, make kitu sagala tu lah. Ulah, Pak lah. Ulah abdi mah teu alim-alim ka nu sakamangan, Pak. Nya teu naon-naon alimbung indit mah, tapi awas ya kudu taat kana peraturan di dia. Teu meunang sakali-kali deui ngayakeun kaributan jiga nu geus-geus ya. Cik sipir bari mencrong si Gober unggeu. Apunten we sakitu mah pala. Da abdi teh teu ngahaja bade ributan teh kawitna mah heureuy jeung si Karta. Beda eleh tarucing, perlu jadi pasia. Da saleusna mah sobat jeung si Karta teh, malih upami tiasa mah sakamarkeun abdi teh jeung si Karta teh. Moal lah dijamin moal gelut pokona mah. Si Gober terang-terangan taya kasieun taya karempan. Nah bener sia. Kanyarita teh leres ba, leres pisan lah. Kade sia ulangan seukur api-api tuluy gelut deui di ditu di kamar. Panripuh meureun dewek misahna. Upami abdi gelut deui mah ulah ditaros deui peujit abdi teu bae lah. Cek si Gober bari nyiwit beungna. Nyaan sia ngomong teh? Ih, sanes bobodoan ba pokona mah abdi mah terus terang weh mah. Abdi teh jeung si Karta teh batur teu bawaturan teh. Pokona mah sakoko saeuna mah tu jeung manehna mah ngadasar we sarua kulit ngaulit bawang abi jeung manehna nyari tadi nimbulkeun gelut da geus biasa gelut kitu teh abdi mah jeung si Karta teh jadi sanes-sanes nyaan teh bodoan hitung-hitung latihan ba. Lamun bener kitu mah geuna naon atuh tangtu engke ku dewek dihijikeun kabeneran sabab kamar urut maneh terek dieusi ku panghuni anyar. Yuk tuturkeun dewek. Si Gober nurut manehna leumpang nuturkeun sipir. Ngajug-jug ka kamar nu dicicik-cingan ku Karta, barang jual kadinya Karta keur ngalange dina sarigsi. Sorot panon layu tapi sawangan jauh ka lembur. Ingat ka pamajikan, ingat ka anak, mun bisa hayang ngapung hayang balik karita kene. Selamat siang Karta, keur naon sia maneh euy? Ulah ngalamun matak begang sia turutan jeung dewek ieu panlintuh euy tara ngalamun dewek mah bebas janglar pikiran pokona mah tara bang luwut nu penting mah euy. Na atuh gebeg Karta ngarenyag ret kana ngomong tetela si Gober jeung sipir geus deukeut kana pantok kamar. Karta teu nyarita manehna ukur narik napas panjang panon mencrong kana kakara datang. Asup, awas ya mun ngalanggar aturan dipencit sia ku dewek. Cik sipir bari mukakeun panto ngomong satengah banyol. Si Gober kacida atuhunana sup kajero panon melong ka Karta. Nu colohok heran sanggeus ngoncikeun panto sipir ini teu loba omong. Sajongjongan mah Karta ngahuleng. Asa teu percaya kana eta kajadian. Sabab cik pamikirna asa mustahil muanya disakamarkeun jeung musuhna. Tapi sakabeh nu kajadian didinya di luar wewenang manehna. Sagala rupa bisa kajadian kalayan teu disangka-sangka. Ari si Gober sautik geuteu nemongkeun rasa mumusuhan. Kajadian geus kaalaman jiga eueuh tapakna ieu cai dina daun talus. Beda jeung Karta anu neuteuli amak bae ka si Gober. Tak. Maneh kudu ngucap syukur alhamdulillah euy sabab ayeuna dikeresakeun kudu kawasa bisa ngahiji jeung dewek. Selamat deui lah. Kudu atuh-atuh. Si Gober miheulaan nyarita tuluy ngasongkeun dampaleungeun. Ngajak sasalaman sedengkeun Karta asa beurat rek narima kalah kacolohok bengong. Naon artina itu Gober? Teu ngarti dewek mah seutik euy, kalah kananya. Mun teu ngarti ku dewek rek diterangkeun sia ngarang harti. Tapi maneh kudu narima kana ieu kenyataan euy. Urang dihijikeun di dieu pikeun ngajaga keamanan ieu panjara. Sing percaya dewek teh teu neuteuli ka maneh teh. Najan jiwat dengek sungsi di tajong nepi kalegit sasiki. Tapi dewek mah teu amek euy.
Kan bae nu geus mahampura euy hitung-hitung perkenalan segitu mah. Jama pe jagoan mah. Yang bisa benerna dewek teh keur ngetes euy. Saha kira-kirana babaturan atawa nu di tempat ieu nu bisa dipake babaturan ku dewek. Si Gober bisa pisan ngolong-ngolongna. Ngomongna kitu bari ngasongkeun dampalingin katuhu ngajak sasalaman. Ari karta dina dasarna mah memang taya jiwa mumusuhan. Narima kanyataan kitu teu bisa nolak kana kahayang si Gober. Gap leungeun si Gober di tampanan, duanana sasalaman pageuh pisan. Amunnya maneh minta dihampura tang tuku dewek dihampura euy. Lahir batin tapi dewek can ngarti keneh ieu kumaha tujuan usahanya napa tujuan maneh teh. Cek karta bari tuluy ngalesotkeun leungeunna gek diuk deui. Ari maksud dewek teh rek ngajak bebarengan jeung maneh. Utang tu bakal matak untung pikeun urang duaan. Naon samemehna dewek rek ngenalkeun ka maneh. Saha dewek nu sanyana jeung dewek hayang nyaho. Nah saha ari maneh nu sanyana? Tain aya milik urang duaan dihijikeun sakamar. Yete kauntungan nu kacida gedena. Urang bisa ngayakeun sawala. Tapi dewek rek nanya sakali deui. Naha bener geus teu amak ka dewek? Naha nya rek ngahampura ka dewek? Naha nya maneh teu neuteuli ka dewek? Nya dewek ngahampura ka maneh euy sarta dewek minta diampura. Sok geura terangkeun kumaha maksud maneh teh ber? Karta beuki panasaran, hatena teu ngarti kana maksudna si Gober. Ieu tah. Mumusuhan mulai bunana euy. Peperangan ngukur nambahan kana sangsaraan. Kumaha mun urang ngahiji we urang silih belaan, silih tulungan, silih bantu jeung silih talingakeun. Pokona mah kitu anu maksud dewek mah. Kumaha kira-kira nu sanggup? Si Gober neuteup lila pisan para mitra sadaya ka karta. Karta tuluy nyarita sanggup lah terus kumaha? Aya hiji rencana euy. Nu moal akan dibejakeun ayeuna sabab dewek euy can nyaho ka maneh nu sanyana. Cik ayeuna terangkeun saha atuh teu maneh deui karta teh? Nagarong, copet, atawa kumaha? Cik si Gober ati-ati pisan nyaritana. Karta para mitra sadaya ngahuleng sakeudeung. Manihna asa-asa rek ngabukakeun rusiah dirina. Da kahayang mah para mitra, manihna teh mung kanyahoan kunu sejen. Kalakuan-kalakuan nu gareng patut ngan eukeur-keur manehna wungkul, batur mah ulah aya nu nyaho.
tapi dipikir dibulak balik dibuung diutahkan lamun manehna. Henteu ngabolekerkeun atawa teu ngabejakeun masalah nu aya dina dirina. Geus tentu dianggap somong ku si Gober. Tungtungna karta nyarita, ai kuring mah lain garong, lain copet tapi lain jalma jahat. Tapi kuring geus kalepasan maehan jelema nu akhirna asup ka ieu tempat. Kuring unggah balewat tangan. Sajabat dikitu maneh kudu nyaho kuring lain jago tapi jalma biasa tah kitu. Ceuk karekta sajujur-jujurna teu wanieun ngabohong. Oh kitu. Tapi kakuatan maneh cukup hebat euy. Bisa nandingan kakuatan dewek, padahal dewek teh di Karawang mah geus daya tandinganna euy. Kasebut jago nu geus moyan. Tapi keun bae lah teu kudu dicaritakeun kitu patut mah. Sabab teu penting keur dewek euy. Hayana dewek rek nanya, ari maneh boga cita-cita yang bebas tawan teu? Si Gober geus mimiti ngasupkeun pangaruh goreng tapi kalayan ati-ati jeung lemes. Nya puguh we atuh sajalma anu betah cicing di dieu salilana. Najan kumaha bae ge kuring mah hayang bebas di tempat. Lain cita-cita deui tapi geus mangrupa hiji tujuan nu pasti, kuring kudu bebas, jawab karta tegas. Malah bari ngacungkeun peureupna pinuh sumanget. Puguh si Gober bungaheun pok nyarita deui. Syukur mun kitu mah artina maneh teh normal euy. Sabab nganjalma gelo nu betah cicing di dieu mah. Sarti jelma teu hideung, nu hayang teu hayang bebas mah. Tayana kieu tah euy. Rencana dewek taya lian iwati hayang usaha sate kapola sangkan bisa bebas samemeh nepi kana waktuna. Sabab bari nungguan mangsa nu ditangtukeun maka cida keselna euy. Kawantu mungguan dewek teh kacida lilana sedengkeun bebas hayang ayeuna. Jadi maksud maneh teh kabur kitu? Karta nempas. Lah kelanaan. Sok teras sabar aina naon teh. Dewek mah teu nyebutkeun rek kabur, ngan dewek hayang bebas dina waktu nu sasingkat-singkatna. Mun bisa mah peuting ieu keneh kudu bebas. Tapi tangtu hese. Lantaran lain pagawean enteng-enteng kaluar ti tempat teh. Jadi urang kudu usaha sate kapola sarta kudu buleud patekadan. Aina dewek rek nanya, kumaha mun maneh dibawa sarasiah jeung dewek? Nah, kira-kira na sanggup? Cek si Gober bari netep ka karta dina ngomongna henteu gagabah. Kieu sanya nama ber. Ari dewek teh teu hayang nyieun kasalahan kadua kalina sabab ku aya na riributan ti heula oge. Geus mangrupa hiji karugian pikeun urang. Jadi mun bisa mah ulah nyieun kasalahan nu leuwih gede, leuwih hade sabar jeung sadar narima ieu hukuman tah kitu. Bener kitu karta bener. Kaharti jeung karasa ku dewek. Tapi sing inget hei, dikerem di dieu taun-taun lilana mangrupa hiji siksaan nu kacida bangetna euy. Sabab urang mah jalma bebas nu hayang kaditu ka dieu. Sacara bebas ligincing ka ditu, kurulung ka dieu. Atuh init ka mana we? Da ayeuna dikerem di dieu tangtu kasiksa euy. Mending mana jeung buru-buru bebas? Dah, perkara bebas mah iraha teu bisa. Asal urang daek usahana. Tapi cak, teu nanaon ari mung mah dewek moal maksa euy kanu teu daek. Ari maneh geus boga kuda warga acan. Mun geus di mana ayeuna euy ayeuna? Gober mengkolkeun jejer obrolan. Obrolan jiga nu enya teu mentingkeun urusan anu tadi, karta atuhun pok ngajawab. Matak bere pangna dewek hayang jadi jelema bener teh lantaran nyaah katurunan euy. Mun dewek tuluy-tuluyan nyieun kasalahan di ieu tempat, tentu bakal leuwih goreng balukarna sarta anak pamajikan dewek jadi korban. Maranehanna moal kaurus ku dewek, moal kaparaban jeung moal kapiara. Tah kulantaran kitu geus we euy ulah hayang kabur, jawab karta tegas. Moal hayang kabur dewek ayeuna mah. Tapi tah ari maneh sok inget euy ka kulawarga tawan teu. Besok aya besuk atawa tara? Tara aya besuk lain kuna naon tapi dicarek ku dewek. Ari ingetna mah inget euy. Kacida ingetna da saha jalmana teu inget ka anak, teu inget ka pamajikan. Tapi geus kieu jadina mah wayahna we kudu sabar jeung tawakal. Ceuk karta manehna tetep dina pamadeganana. Kunya kajeuna atuh ari kitu mah, pek we sing betah-betah di dieu nya. Tapi lamun dewek migawe hiji pagawean omat euy kumaneh ulah dibejakeun ka sipir. Pokona mah euy pagawean dewek keur dewek, pagawean maneh keur maneh. Dina urusan eta mah masing-masing we, ngan tempat cicing tetep duaan di dieu. Da geus diatur ku patugas, cek si Gober jiga nu jengkel.
Maneh na ngarasa taak sabab teu hasil mangaruhan karta. Tadi nama rek diajak gawe babarengan, pikeun metakeun akal tarekah sangkan tereh-tereh kabur. Nyaho ge kitu ge ayeuna mah urang masing-masing we. Saterusna dua nana jarempe ngumar lamunan sewang-sewangan. Si Gobera para mitra sadaya mikir antengna keraneangan akal nu hade, sangkan bisa lolos tina panyara. Sedengkeun karta inget ka anak jeung pamajikan. Nugeus lila teu patepung karasa sonona karasa melangna ku karta kacipta bae anakna katalangsara sabab teu aya nu mangusahakeun. Karta renghap ranjung batin ngaguruh perang sabil antara ngagugu jeung nolak kana pangajak si Gober. Saenyana mah batin karta mimiti goyang dieuneuk-eneuk ku omongan si Gober nu ngajak teu bener. Heuleut saminggu ti harita si Gober asup ka kamarna bari paroman marahmai. Lantaran mangih kabungahan anu pohara, tadina teh manehna teh tas digawekeun di pakarangan, dititah nyabutan jukut jeung memeres batu. Sedengkeun karta cicing bae di dinya sabab beda jeung tugasna barang jo si Gober karta panasaran. Mangginaon euy ber katempuna jiga noto pisan euy. Teu kudu nyaho ta. Pokona mah beres we. Lamun maneh mangih nu aneh ulah geruh. Mun hayang nurutan peyek tuturkeun. Dewek moal maksa ka rumung tapi moal ngahalangan anu hayang. Da kitu we ayeuna mah. Da. Jeung si Gober goledag ngagoler dina temo. Karasa tiis meni seger. Tas papanasan tuluy ngagoler ka anginan. Seutikeut teu ngarti dewek mah. Naon maksud anjeun teh ber? Moal ngarti sabab can aya bukti. Kek kumaneh ka nyahoan euy. Karta ngahuleng uteukna nyoba-nyoba mikiran omongan si Gober. Tapi tetep teu kapikir antuk ngejempe. Pikiran kumalayang kanu anggang. Hatena asa pating seredet ca jantung ratung teu pungguh. Kira-kira pukul 11 peuting kadenge
harita teh para mitra sadaya. Karta ngaguh rasare si Gober mah cungeli kene. Malah ngadenge batur kerek teh atoh tului ngodok saku bajuna. Kusi wala ngabijilkeun paku jure katayap kadeukeut temok tului raratreret heula. Kaluar sieun aya nu nganyahoankeun. Aman jiga nama. Nu jaga eueuh ka dieu geuning. Cek hatena bari tului ngamimitian digawe. Nyokelan temok ku paku saeutik-saeutik. Dibarengan ku hate nu tagiwure jeung jajantung ratug sarta teu waleh luak lieuk bisi aya nu ngontrol. Keur kitu kadenge aya nu pating kadepruk suara sepatu gebeg si Gober ngarenyak. Gancang ngasupkeun paku kana saku baju sarta tongongna dirapetkeun kana temok nu keur dicokelan. Reup si Gober peureum api-api sare tibra bari nyarane kana temok. Hatena ngupat. Matak naon mun hees watu maneh teh sia. Dek naon ku kulilingan wayah kieu ka dieu barina oge. Dasar gugut supaya aya wae. Kitu ceuk hatena tapi katempona mah jiga nu kerek bangun tibra sarena. Tekung silila barasat-barasat aya cahaya batre ka eta kamar. Sidik bisa nyorot kana beungeut si Gober tuluy ka karta. Nukeur ngarengkol bari kerek patugas nukeur ngontrol marong radalila. Nyidikeun kaayaan di eta kamar tapi yakin teu aya nu batak nyurigakeun. Akhirna ngaleos deui ngontrol ka tempat sejen. Sora sapatu atra pisan kekedepurukan ngajauhan. Nyih si Gober seri letik berai benta bari ngagerendeng. Hehehe, beres lah. Mau datang lebih kali sumuh lah. Sebuah inggis namungkin sikap mengayakin ke disangka hees ku patugas. Ken si adina waktu 2 jam aing kudu hasil ngebocorkan di tembok. Kitu cek si Gober bari tului-nuluikin pagawean anak di barengan ku hate ratu. Kesang tiis meninya lolok sakujur badan. Loba kasihin jeng kahariwang tapi sumanget hayang kabur ges minuhan dada ngawasa jiwa. Kalah kudi kereyeh manajan seetik-seetik ke para mitra. Lila-lila jadi loba anu benang. Bubuk temok pating puruluk kana ubin kadenge pating paralak asa tarik. Kawantu dinamangsa peting nu sepi jempling mun parang kitu teh si Gober sok ngarenya greuwas. Eta sora bisi kadengeun kudu ngajaga. Reg eureun heula tuluy luak lieuk nempoan kaayaan di luar. Sanggeus yakin aman pagaweanana dituluykeun deui. Akhirna bros temok dodo bedobol. Opat bata geus lesot tuluy dituna lalaunan. Geus kitu mah pagawean jadi leuwih hampang. Bubuk temok muruluk beuki babari. Si Gober meninga hega kesang ngucur masihan badana. Digawe teu eureun-eureun bari dibeber dibebergeg tibebergeg. Apunten dibebereg. Dibebereg kurasa sieun. Habsia. Teu burung dobol temok teh. Peuting ieu aing bebas. Sabab temok geus dobol kari luncat kana benteng luar. Wah, enteng tama. Ceuk hate si Gober bari tuluy digawe. Hiji-hiji bata didudut para mitra. Kalayan hampang bubukna meni pating paralak kahanap. Ngageterakeun eta patja jantung anu geus ratug ti tadi mula. Akhirna walasan bata geus beunang. Malah mah breh liang meni gorowong asup hiji jalma lamun moncor. Hasil. Hasil. Aing bisa kabur ayeuna. Tapi kumaha si Karta? Ah, geuing keneh ku aing kitu. Si Gober ngeteyep ka deukeut si Karta. Nukeur sare tibra sanggeus tepi gancang diguyah-guyah. Korejat Karta hudang panon beureum jeung buncelik keuwaseun. Aya naon, Ber? Aya naon ieu teh? Karta setengah ngalinur. Bijil Karta, tuliang geus aya ge euy. Sok gancang sia. Ngomong kituna teh si Gober ngajewang leungeun Karta tuluy digusur ka deukeut liang dina temok. Karta asa aya dina pangimpian blos moncor pangheulana. Kebut rag-rag kana lemah luareun kamar. Karta ngahargung lalaunan cileng. Si Gober loncat tek nyekel pigeulan leungeun Karta. Hayu kabur. Naon kana kang hargung euy? Hayu. Berebet lompat ngajauhan kamar nu geus dobol. Karta kapaksa nuturkeun bari pipikiranana can tepeg, lalembutanana can kumpul kabeh. Ari peuting beuki jempling nu kadenge iwati sora jangkrik anu ngikrik. Marengan angin peuting ngahiliwir nebak kana beungeut Karta jeung si Gober. Nu harita geus pating katayap sisi benteng. Karta can sadar kana naon-naon nu keur kaalaman. Anggur palahak polohok jiga nu teu waras.
itu orang tuyuh dirinya rada poek meusan tuh. Teka soroting ku lampu. Ayo tutur ke dewek. Badewek sing waspada. Si mau pelaya pelek itu siar kabur teh. Si Gober lempang bari dodongkoan salungkar salingkar kanu poek dituturkeun ku karta nunurut kawas nu katenung. Serog ka sisi benteng dua nana eureun. Tuluy luak liuk bisi aya nu ngajaga datang, tapi tetela jempling teu aya nu nyahoeun kanu kalu kanu kalabur. Pok si Gober ngarewos ditompokeun kana ceulik karta. Tak bisa naikkan benteng teu deui. Bisa, tapi tuluy ka mana urang teh? Karta malik nanya. Kabur sia beleguk. Ngarabak beletul teuing sia maneh teh. Sok naik buru-buru. Bisa rada malam sia bi katewa ke. Si Gober nyurungkeun karta. Sangka naik kana tembok atu karta teu ngomong deui tuluy nagogrek ngawahan. Jeleng ngahontal bibir benteng, kep leungeuna muntang tuluy naik rurusuhan. Cre diuk dina benteng. Memeh turun kaluar harat-harat heula. Untung lo pamijen waktu luncat ya kaluar ka ditu ta. Gober marentah kituna teh bari ngajeleng manih nage. Sakilat geus aya di luhureun benteng kalayang luncat ka handap kaluareun panyara. Belig kana lemah dituturkeun ku karta. Berebat-berebat teh para wargi sadaya dua nana lalumpatan les teu katempo deui. Dileg-leg ku poekna peuting. Angin leutik mahiliwir jadi saksi jangkrik milu lalajo nu kalabur. Tapi taya nu bisa bebeja kanu ngajaga. Ukur kadenge sorana wungkul kawas nu mepende mita sare tibra kanu piket. Kocapkeun isukna para wargi sadaya. Panon poe geus meletek di beulah wetan. Manuk-manuk recet di sarada. Ngabagiakeun sang surya nu geus nyorotkeun cahayana. Kendaraan di jalan raya geus rame, pating gererung paselang jeung sora klakson. Dina kaayaan kitu di jero panyara keur pahibut lantaran ayeuna geus kanyahoan, kamar si Gober jeung karta kosong, tembok dobol saasup jalma. Puguh we meni rame, para pangeusi panyara teu meunang kaluar ti kamarna masing-masing. Para patugas pahibut neangan lacak nu kalabur. Kapalana ambek-ambekan nyarekan anak buah nanu piket peuting tadi. Tapi dina akhirna mah sararea sadar yen kacilakaan geus kajadian kudu buru-buru diayakeun usaha pikeun mudag nu kalabur. Nenteng pisan para mitranya kabur teh ya mah. Hanya kalaktosna kabujeng si Eep para wargi sadaya dugi ka diwe heula dongeng enjing urang teraskeun deui. Mang Jaya sapara kancang haturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahe carek dina mang dongeng keun ieu dongeng kirang nyugemakeun hapunten. Mangga tu para mitra sanes kirang sono wilujeng kantun bae ka sadayana permios.